damang. Damang mangkunkun. Ngapa kita mah? Komo kalimat poe ayeuna ngesidikeun jeung teh nining deui nya apa? Masalah dia teh ngan judul lagu eta teh sorban palit kun-kun keletik keneh sepisan lagu eta eta mimiti dibawakeun ku teh nining nya leres heeh kawita mah ku sesepuh urang atuh. Oh, sesepuhnya ta aya nu ngopen pisan ka lagu eta teh nyaeta wakil wali kota Cimahi Pangadiana. Aduh, bapak wali kota nya Pangadiana urang wae ta aya ku teh nining asu wae namanya. Hari tak kumampun ku dilagukan semua lagu eta teh. Aduh, ngomong-ngomong teh nining. Dinten ayeuna, wengi ayeuna, ieu pisan ieu para bintang tamu di Galindeun Balarea. Khusus spesial di Galindeun Balarea. Tapi satu acara manggil para bintang tamu teh nining nya. Urang salam ka Islaman heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galina Balarea IMPU. Sakali deui ku teh nining.